Dengan ilmu bijak maka orang bisa ngabangun diri. Teangan geraga ilmu bijak supaya bisa ngadeketkeun diri urang ka Allah. Kadanan urang bisa Isra Mi'raj cara Kangjeng, kadanan cara para aulia aulia Allah. Kuari lamun euweuh para aulia Allah anu diangkat derajat model kos kitu, ajur Indonesia, ajur Jakarta, ajur Bandung. Subscribe to my channel. Subscribe to my channel. Bisa milih hambana dengan kebijakan tadi. Aya keneh sigana jelema-jelema anu dipilih ku Gusti Allah sehingga ngajadikeun ketentraman. Euweuh anu bisa nimbulkeun penyakit kecuali Allah. Euweuh anu bisa nyageurkeun kecuali Allah. Allah teh an-nafi wad-dar, asy-syafi wal mu'afi, jeung sajaba-sajabana. Tinggal kolbu urangna ka Gusti Allah. Sakitu bae segala rupa nu kajadian di alam dunia menang Allah. Al af'al kulluha minallah.